apakah Al-Qur'an teh hadis, apakah Al-Qur'an teh qadim. Nah, sabab jelema awam ketika diungkapkeun Al-Qur'an teh anyar, oh berarti ieu mah diciptakeun. Saseungeun Al-Qur'an teh mempunyai makna anu makna teh sami sareng kalamna Gusti Allah anu qadim qaim bidzatihi ta'ala. Nah, alur Ahmad bin Hambal para penanya jalmi-jalmi awam terjerumus karena kakufuran. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatu dari sifat nafari kata asyara anu ka-12 awal baju tukang wajib lahu kang tetep Allah Ta'ala subhanahu iku al-kalam sifat kalam wa walam utawi itu sifat kalam iku sifat ini sifat lahu kang tetep Allah Ta'ala subhanahu azali bangsa azali maujudatun Qur'an ayat qa'imatun Qur'an kumatat bidatihi kang tetep di dalam Allah Ta'ala subhanahu muta'alliqatul Qur'an cumantel bima imbarang ta'alaqo anu berhubungan apa ma ta'alaqo anu cumantel apa ma bihi ta'alaqo anu berhubungan bihi imma apa ilmu sifat ilmu bayane ma minal wajibati kang tetep saking pirang-pirangan wajib wal mustahilati sareng pirang-pirangan mustahil wa jaizati sareng pirang-pirangan jaiz lakin ta'alluqu ilmi tetapi nautawi ta'alum yang dikil kasalah tapi ing itu antiru yaitu wajibat musahidat jaizat iku ta'alukun kisyafin ta'aluk inkisyaf dimana anatil kasalah tata kelawan mana satunya itu antiru iku munkasyifatun anu narima kabukala hukam tetap ikin Allah Ta'ala anu maksud Allah biilmihi kan tetep ilmu Allah wa ta'alluqul kalamilan utawi ta'alluqna kalam biha itu tilka salasa iku ta'alluqu dilalatin ta'alluq dilal dimana anak kelawan mana satu kalakuan iku lau kusipa dibukakan anak hal tetep jauh saking urang sadaya opo alih jauh hijab kaya wawan wasamina atau akan pisamina wasamina lan ngalumu sopo ingsun sadaya sifat al-kalam ing sifat kalam al-qaimata anu tumadak bila dihikam tetap binadatna Allah Ta'ala maksud Allah la fahimna maka yakin paham orang sadaya min hakam tetap saking tilka salasa al-wajibati ing pirang-pirang anu wajib wal mustahilati lan ing pirang-pirang anu mustahil wa jaizati lan pirang-pirang anu jaiz. Nah, ayeuna pembahasan sifat kalam. Sifat kalam teh nyata sifat hiji sifat anu wajib di Gusti Allah azaliyatun bangsa azali. Sifat kalam maksana kumaha bangsa azali bahwa Gusti Allah mah henteu dipayungan, henteu kapilaan ku teu tiasa nyarios. Beda jeung urang mah keuletik bisa ngomong, keuletik teu bisa ngomong, gede bisa we ngomong. Eta maksudna azali. Maujudatun aya, maujudatun teh ketika orang dibuka hijab, orang teh bakal bisa merasakan bahwa memang sifat kalam teh aya. Qaimatun bidzati, qaimatun tetap sampai kapanpun Gusti Allah pasti tiasa kalam nyarios. Maha nyarios. Nah, ta'alluqna ieu teh kalam Gusti Allah nyariosna Gusti Allah teh biasa nyarios tentang naon wae nyata nyarioskeun tentang wajibat, musailat, jaizat. Katana jaizat mah menyeluruh
Nah sami sapertoskeun sifat ilmu. Sifat ilmu oge ta'alluq teh kana diarahkeun teh kana wajibat, mustahilat, jaizat sami. Kan beda upami ta'alluq ilmu mah ta'alluq namina teh intisab, upami ta'alluq kalamat ta'alluq dilalah. Intisab mah ketika Gusti Allah ngagaduhan ilmu, maka Gusti Allah ada sesuatu anu terbuka, jadi terbuka. Urang kabogaan sifat ilmu berarti urang mengetahui sesuatu. Intisab tah kabuka sesuatu. Anu asalna kelaparan naon jadi apal, tah intisab kabuka otak urang. Upami ta'alluq bilalah, kumaha maksudna ta'alluq bilalah? Ta'alluq bilalah teh nyaeta sesuatu anu berfungsi yang menunjukkan. Urang ngomong Jaidun qaimun, tah eta teh aya bilalah, aya petunjuk. Nanti aya sesuatu anu didapatkan ku arantum eta ta'alluq bilalah. Nah ma'ana kumaha bimana anahu law kusifa anal hijab wa sami anna sifat al-kalam al-qa'imah bidzati ta'ala la fahimna min hal wajibat wa mustahilat wa jaizat. Ta'alluq bilalah ketika Gusti Allah nyarios eta teh aya bilalah, aya petunjuk. Emang kumaha sih nyariosna Gusti Allah nyata apal? Kudu apal kumaha? Ngameh hayang apal kumaha nya kan kudu dibukahi hijab. Pasti ketika Gusti Allah nyarios aya bilalah eta aya petunjuk. Seperti kan urang ngomong naon bela? Ngomong kasih Asep anu Asep teh oh berarti ada petunjuk. Terserah petunjuk mana petunjuk naon. Urang ngomongna berarti ada petunjuk urang bohong. Benar petunjuk benar. Marentah berarti ada petunjuk perintah. Maksudnya petunjuk itu. Fal wajibatu maka utawi pirang-pirang kang wajib iku kadatihi tetep seperti kedatang Allah, sifat pirang-pirang sifat Allah taala masuk Allah. Wa mana ta'alluqihi lan utawi mana ta'alluqna kalam bidatihi kang tetep dinazatna Allah iku anahu sanyana Allah iku yusbitu netepkeun sapa Allah laha kedawe zat al kamala ing kasampurnaan wa yusbilan nganapikeun sapa wao yusbitu netepkeun apa kalam laha ing itu zat al kamala ing kasampurnaan wa yusbilan nganapikeun apa kalam anha hal tetep jauh saking zat anak sok ing kakurangan. Qala wis nandika sapa Allah taala masuk Allah ing ayat wallahu bikulli syai'in alim. Wallahu lan ta ya Allah bikulli syai'in ing saban-saban perkara iku alimun dan kang maha ingat. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa ora ana kamitslihi eta tetep sapertikeun zatna Allah, sapertikeun Allah so opo syai'un perkara. Wa huwa lan utawi Allah iku as-sami'u dat anu maha ngalumu al-basiru tur batat anu maha ningali. Wa mana ta'alluq lan utawi mana ta'alluqna itu kalam bil musahilati ing pirang-pirang kang musahil iku anahu sanyana kalam iku biru kabedaan ku kalam binafiha kang tetep kana napina kana eueuhna mustahilat. Apa kana kieu? Sifat kalam teh ngomong. Omongan teh pasti ngabogaan bilalah. Nah omongan eta teh ngarah kana naon? Ngarah kana wajibat, ngarah kana mustahilat, ngarah kana jaizat. Nah ketika anu diomongkeun teh wajibat berarti seakan-akan annahu yusbitu lahal kamal wa yunfi anhan nafs, bahwa sifat kalamna Gusti Allah bercerita tentang zatna Allah, bahwa zat Gusti Allah sempurna, jauh dengan kekurangan. Nah kumaha dina Al-Qur'an wallahu bikulli syai'in alim. Eta berarti isbatul kamal. Lamun laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir, eta berarti nanti ngeuweurkeun kekurangan.
ikhfaun nafsi ngeuweungkeun kakurangan. Nah berarti maksudnya diarahkeun teh naon anu dicarioskeun eta. Gusti Allah teh wajib kasifatan ku sifat kalam hartosna Gusti Allah maha nyarios. Tak anu dicarioskeun teh naon wae? Hiji wajibat, mustahilat, jaizat. Fal wajibatu tadi, fal wajibatu kadatihi wa sifatihi ta'ala. Berarti Gusti Allah ketika nyarioskeun wajibat hartosna teh annahu yuthbitu lahal kamal wa yunfi anhan naqsa. Berarti lamun Gusti Allah nyarioskeun tentang mustahilat kumaha? Annahu yukhbiru binafiha. Wa dzalika lan utawi itu lan utawi mengkono-mengkono binafiha nafiha iku kasohibati tetap seperti kerenjang walau di salah anak. Wala teranggus ngadawu sapa Allah Ta'ala sapa Allah ing ayat walam takul lahu sohibah. Ayat zaujatun tegesna bojo. Wa qala lan sandika sapa Allah Ta'ala sapa Allah ing kata-kata subhanahu ayyakuna lahu walad. Subhanahu ngamaha sucikeun ingsun kalawan maha suci temenan ing Allah. Ayakuna ingin aya sapa ayakuna ingin aya lahu eta tetep kagun Allah sapa walad budak. Wa qala lan sandika sapa Allah Ta'ala sapa Allah walam yakul lahu syarikun fil mulk. Wa ma'na ta'muki walam yakun lan orang lahu eta tetep kagungan Gusti Allah sapa syarikun renjang fil mulki hale tetep dina ngarakuan. Wa mana ta'alluq ilang tawi mana ta'alluqna itu kalam berjazati ing pirang-pirang kan jaiz. Iku anau sadana kalam iku yubiru ngabedaan ngaberitakeun apa itu kalam di anahu ing satune Allah iku qadirun anu mampu ala ijadiha ing atase ngayakeuna itu jaizat wa idamiha lan buhkeuna jaizat makalan hal kumana. Kalau patus ngandika sapa Allah kan sapa Allah ing kata-kata ing ayat innallaha ala kulli syai'in qadir. Innallaha satuna Allah ala kulli syai'in kang tetep ing atase saban-saban perkara iku qadir dan an maha mampu dan an maha kawasa. Fala kusipa makalam den bukakeun anak kang tetep jauh saking sesedaya apa alih jauh ijab lar ayeuna maka yakin ningali sok ing sadaya sifat kalam ing sifat kalam dalatan ingkang nuduhkeun atawa jadi hal dalatan hal kang nuduhkeun ala tilkal asami ing mengkonon-mengkonon pirang-pirang bagian asalah sati anu. Wa kalam ulang utai kalam Allah Ta'ala sekolot iku iku anu tumatep bidatihi kang tetep binazat Allah laisa kang ora ana apa iku kalam iku biharfin tetep kumake huruf wala sautin lan kumake suara munazzahun Qur'an dibersihkeun anit taqaddumi kang tetep saking taqaddum wa ta'akhuri sareng ta'akhur. Urang ngomong pas aya awalna aya akhirna aku cinta padamu. Dari awal itu aku huruf A bulat padamu diakhiri nanti diakhiri ku huruf U. Nah, diulang berarti kalau kurang omongan orang kayak takodum kayak ta'akhur. Wa anil irobi wal bina wa anil irobi lan jauh saking irob wal bina isan bina. Kayak irob kayak tuntungan. Lain zaidun, zaidun ayat soraan, ayat berupat, ayat takudum, ayat ta'akhur dimimiti kuzai, dituntungan kuda. Terus saya i'rob naropa, nah ini ropa sabab jadi mubtada. Jadi ropa ulang budongan. Terus binana itu apakah rob apakah mabni? Segala nama tante Gusti Allah nanti gitu. Wala seseorang orang apa itu kalam iku mustaqilan kang
ala suwarin ing atase pirang-pirang surat wa ayatin dan pirang-pirang ayat. Di ada dalika krono satu mengkon suar iku sifatul kalami pirang-pirang sifat kalam al hadithi an anyar. Wa kalam mulan utai kalam Allah ta'ala sabala iku qadimun anu hubul. Walesa sarang orang sarang tiaya apa al-quradu takdir karep bendir alami kang tetep sifat kalam alami kang wa kang utawi alami iku sifat ini sifat tahu kang tetep kagun Allah ta'ala sabala qaimatul Qur'an tumata bidatihi dina dan Allah iku Allah syarifata iku al-alfadu iku al-alfadu pirang-pirang wakat asyarifata anu mulia alatikan unzilan kan diturunkan apa alati ala sayyidina kang tetep kadunungan urang sadaya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam terkesna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alatikan dia kang utawi alati iku Al-Qur'an Nah Al-Quran teh bentuknya seperti demikian ayat kalimahan, pirang-pirang surat, pirang-pirang ayat, eta teh sanes kalam Gusti Allah. Nah, margi surat terus ketika ditalafun, ketika diungkapkan, ketika dibacakan pasti ayat namina taqadum ta'akhur, ayat mikina, ayat tentuna, ayat iromna, ayat binana. Nah, eta mah sadayana sifatna kalam hadis. Urang bisa ngomong, urang bisa maca Al-Qur'an. Nah, kumaha tuh mafhumna? Penjelasan kumaha? Di anahu krono satuan Al-Qur'an iku hadithun an anyar wa sifatuna utai sifat al-qaimatu an tumata bidatihi kang tetep dina Allah ta'ala nasaqala iku qadimatun an mahalul. Wahadalan utawi ilahi Quran iku mustamirun an meliputi ala taqadum ini atas taqadum fi'lat wa ta'akurin dan ta'akur dari waswari dan pirang-pirang surat wa ayatin dan pirang-pirang ayat wa hurufin dan pirang-pirang huruf wa aswatin dan pirang-pirang surat wa i'robi sarki wa bobina isabina wasifatun an sifat al-qaimatu anu tumatak bidatihi kang tetep nyadana Allah ta'ala sepuluh iku munazahatun an dibersihkan an jami'i dalika saking sakabehna kono-kono takon ta'akur suar ayat huruf aswati rabbina kabeh walaisat lan ora ono apa hadhil al-fadu ikilah iki pirang-pirang lafaz asyarifatu an-mulia iku dalatan nunjukkeun al sifatil qadimati kana sifat anu qadimah al-qadimah itu anu tetep bidatihi dina dan Allah ta'ala subhanahu ay laisat tegasna lain apa asifatu sifat al-qadimatu anu hubul al-qadimatu tur'an temat bidatihi kang tetep dina dan Allah ta'ala sepuluh ikutuh hamu bisa dipaham opo itu kalam mintil kal al-fadi kang tetep saking mengkono-kono lapat pirang-pirang lapat asyarifati an-mulia wa inna til kal al-fadu lan pasina utawi itu pirang-pirang lapat laha kang eta tetep iku laha iku tetep pikeun itu alfan makna utawi makna wasifatulan sifat al-qadimatu anu hubul al-qadimatu anu tumatep bila kang tetep dinyatakan Allah ta'ala subhanahu iku tadulu nuduhkeun apa iku sifat alamanan ing atase makna wa mana tilkal al-fadilan utawi manana iku pirang-pirang lapat Al-Qur'an teh iku musawin an nyarwaan anu menyamai di makna sifati kana makna sifat al-qadimati al-hubul al-qadimati anu tumatep bidatihi kang tetep dina dan Allah ta'ala subhanahu. Nah, Al-Qur'an anu bentukna model kitu Al-Qur'an anu sahari-hari kurang dibaca anu dicekel anu dibawa ta eta teh sanes kalamna Gusti Allah. Eta mah Al-Qur'an we. Ngampela Al-Qur'an teh mempunyai makna pasti. Mempunyai makna dan deui jeung deui kalamna Gusti Allah oge sami kagaduhan makna. Nah, kalamna Gusti Allah sareng Al-Qur'an eta teh sami. Maksudna sami kumaha eta keneh. Misalkan pamili analogikeun
ngalami Gusti Allah urang oge gitu nya. Ketika urang ngomong misalkan urang teh jelema terpengaruh nulis sebuah buku disebarluaskeun bukuna dibaca we kumarane usaha. Nah, buku eta teh lain omongan urang. Dan peda buku tersebut mempunyai makna, pasti mempunyai makna. Yang mana makna dari buku tersebut sama jeung omongan urang ketika nyieun buku. Nah, gitu. Nah, Al-Qur'an ge kangenan. Nanti benten jauh ayeuna kalamna Gusti Allah sareng Al-Qur'an anu sehari-hari kula dibaca. Aya kaperan, aya kertas, aya lapan, mu'roman. Ajak cenahna sifat kalam itu sifat pangesena. Fatanabah maka kurgaling sapa anjeun lidzalika ing itu mongkono Al-Qur'an sareng kalam Allah. Ayul mazkur minal farqi bainal kalam an-nafsi wal kalamil lafzi wa min taswiri iman. Wahis sareng kudungan sasup anjeun ngajaga sapa anjeun alaiha kana itu zalik. Fainahu maka satu mereka wajib yadulatu kasalahan bihi dina zalik sopo kafirun meroban aminan nasi kabutat saking manusia. Nah, kebanyakan kan kurang mengungkapkan bahwa Al-Quran itu adalah kalamnya Gusti Allah. Padahal rincian omongan seperti itu teh kurang kudu nekatkeun bahwa makna Al-Qur'an teh sami sareng makna kalamna Gusti Allah. Tumaklam tuli becik urus sopanjen anak kalam wing satune kalamna Allah Ta'ala nasabau iku itaku kang mutakeun bi istirofi kelawan istirok dengan ala sayani hal tetep yang atasnya dua perkara. Payu laku maka tresna kahiji dimutlakeun ala sifati ada sifat al-qadimati al-qadimati bidatihi ka tetep dina Allah Ta'ala subhanahu wa hadza mutawi ikilah iki itlaqu kalami iku qadimun anu hubul munazzahun anu dibersihkeun ala taqaddumi kana taqaddum jauh saking taqaddum wa ta'khir serta wa hafisan posisi salat wa qul dzalika lan liyane mengkono tak perlu dapur harf saud bayan dzalik sifat kalami kang tetep saking pirang-pirang sifatna kalam wa yuqalan hadua dimutlaqkeun apa itu kalam ala lati yang taselapan al-munazzal an diturunkeun ala sayyidina Muhammadin ing atase lindungan urang sadaya Muhammadin tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa isamalan tingaranan apa itu al-lafzul munazzal aidon kalawan malih kalam Al-Qur'an kelawan ngaran Al-Qur'an atau ing ngaran Al-Qur'an. Wa hadza itlaq Qur'an utawi itlaq iku hakikiyun hakikat la majaziyun lain bahasa majaz. Paman maka te sepone wong iku kala kang andika sapa man ing kata-kata inna hadhihi surata laisat min kalamillah. Manane inna hadhihi surata satune iki surah eta laisat la surah Al-Qur'an eta laisat lain apa itu surah iku min kalamillah tetep saking kalam Allah Ta'ala yakuru maka gugur sapa man. Wa kalam Allah lan utai kalam Allah bil makna hal tetep kalam mana lahir an lahir iku haditsun an anyar kalapan palos cinta berhu ing itu kalam Allah sapa wa Gusti Allah Ta'ala sapa Allah fil
di lauh mahfuz. Nah, kalamna Gusti Allah teh seiring kehidupan manusia, kalamna Gusti Allah teh bisa diungkapkan, bisa diarahkan karena dua perkara, karena dua sesuatu pertama naon nyata kalam anu itu ya anu jauh tina taqaddum ta'akhur sawut harap mu'rab mabni eta. Terus anu kedua bahwa kalam Gusti Allah teh bisa dimaknai ku Al-Qur'an. Nah, bedana itlaq nu pertama mah kana hakikat kalamna Allah, lamun anu kadua mah diitlaqkeun kana kalam anu hadis. Maksudna kalam hadis teh kumaha? Kalam hadis teh nyaeta Al-Qur'an anu kapungkurna tos diciptakeun di lauh mahfuz. Paling tidak mah kalam Gusti Allah teh biasa dimanaan kudu dua. Naon anu pertama sifatun qadimatun qaimatun bidzatihi ta'ala munazzahun an taqaddum wa ta'akhur wal muqrab wal aswad dan lain sebagainya. Terus makna kedua nyata kalam Gusti Allah teh adalah Al-Qur'an. Maka Al-Qur'an mah kalam Gusti Allah an hadis. Kok kalam Gusti Allah aya hadis? Maksudna mah Al-Qur'an teh diciptakeun, berarti aya awalna di lauh mahfuz. Paham ya? Wa ja'ala ngajadiakeun sapa Allah ing itu Al-Qur'an dalan ing anu nuduhkeun alama hal tetep kesebaran ya dulu anu nuduhkeun alai imma apa kalamu kalamna Allah al-qadimu al-qadim al-qaimatu al-qaimu tu anu tetep bidatika berbidadan Allah taala anu Allah. Nah, saatos diciptakeun didamel di lauh mahfuz, Gusti Allah menghendaki bahwa Al-Qur'an teh adalah dalan alama yadullu alaihi kalamul qadimu al-qaimu bidzatihi ta'ala. Dina Al-Qur'an teh aya makna terkandung anu sami maknana teh sareng kalamna Gusti Allah. Wa qad wasafana nyata musnifatan hu itu wa qala sopalan musnifatan lan nyata musnifatan hu itu Al-Qur'an sapa Gusti Allah taala alaihi mahalur Gusti Allah nyebatan kunaon bil khalqi ku kang tetep ku makhluk dikalihi kang tetep dina dengan Allah. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Inna satuhune kami agung iku ja'alna parantos nyiptakeun sapa kami agung hu ing itu Al-Qur'an Qur'anan ing Al-Qur'an Arabiyyan anu bangsa bahasa Arab. Aya kholaqna tegasna parantos nyiptakeun sapa kami agung hu ing itu Al-Qur'an. Liana jalan krono satuhune ja'lu huwa tegasna ja'lu iku al-khalqu khalqu nyiptakeun. Nah jadikan nyiptakeun. Wa inna mamtana lan pastina juga sapa al-imamu Imam Ahmad tegasna Ahmad bin Hanbal min qaulihi kang tetep saking dawuhan itu Ahmad bin Hanbal rupane qaul innahu makhlukun innahu satune Al-Qur'an itu makhlukun anu diciptakeun bi khaufihi krono sieun sapa itu Ahmad ayas diko ing yen mihelaan so opo fahmu sairina pemahamana pirang-pirang anu nanya kabelahu ka itu Ahmad bin Hanbal min hadhil lafzi saking ikira-ikira pada munazal an diturunkeun ala sayyidina yang atase Gusti Allah sadaya Muhammad tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila sifat maring sifat apa dimati anu apa mati itu anu dunan bidatihi kang tetep dina Allah taala sabab fayaqulu aku jadi sabab kufur sopo sailin pasada makan tupan sopo Ahmad bin Hanbal alaihi kaitu sailin al-baba kana kanto kakuburan.
Nah ternyata polemik atau kejadian pembahasan kalam teh dirasakan oleh Ahmad bin Hambal, mujtahid mutlak. Aya narus ka Ahmad bin Hambal teh dupi Al-Qur'an teh kumaha kan sesuai ungkapan Gusti Allah. Ayat Gusti Allah, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Berarti Qur'an teh diciptakeun. Berarti Al-Qur'an teh hadis anyar. Nah, Ahmad bin Hambal enggan berpendapat atau tidak terlalu berlebihan dalam berpendapat bahwa apakah Al-Qur'an teh hadis, apakah Al-Qur'an teh qadim. Nah, sabab jelema awam ketika diungkapkeun Al-Qur'an teh anyar, berarti ieu mah diciptakeun. Saseunteun Al-Qur'an teh mempunyai makna anu makna teh sami sareng kalamna Gusti Allah Al-Qadim Qaim bidzatihi ta'ala. Nah, alur Ahmad bin Hambal para penanya jalmi-jalmi awam terjerumus karena kakufuran ngamutlakeun bahwa Al-Qur'an teh hadis atawa ngamutlakeun bahwa Al-Qur'an teh qadim. Al-Qur'an teh qadim atau hadisnya lamun qadim cek jelema awam berarti Al-Qur'an teh itu awalna, sedangkan kan Gusti Allah aya awalna penciptaan Al-Qur'an di Lauh Mahfuz. Nah itu langsung masalah. Jadi kudu aya teh ka jelema awam kudu ketika berbicara demikian teh kedah sareng alasan, terus tafsirna, takwilna. Teman-teman, ketika orang awam bertanya kepada Ahmad